ngeunah ya Pak nya, nabung loba-loba teh boga sawah. Anjir. Ngeunah kieu. Benernya Pak, ari usaha mah tidak mengkhianati hasil. Ya iyalah ya jelas, penting mah urang kudu rajin makaya tuh terbukti sawah urang loba tuh. Itu berarti nu nyene kabeh? Nu aing kabeh ieu teh pae. Alhamdulillah. Aduh, aduh, kelak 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 Pak. Ih, oh aing nelpon, kelak. Saya mah keur ngobrol teh. Ya, sayang, gimana? Kelanya. Kan dinya awewe aing nelpon. Penting boy ieu mah. Teu bisa diganggu gugat wayahna, ulinang ke dinya. Emang geus atuh. Oh, sorry sorry yo. Aing ngangkat lah. Awewe bae aing paling risih aing keur ulin awewe teh. Ya sayang, bentar bentar. Ini nyari dulu tempat nih. Bentar, bentar. Wah. Aja nah ya si Gana. Ya sayang ya, bentar.